Masak naon ayeuna ce? Teu ieu aya tempe geuning. Goreng tempe. Bade didamel gorengan atawa bade dibacem wae? Dibacem heula. Dibacem wae atuh nya, tong dijieun gorengan. Dijieun gorengan teh dengan sok tara seep. Dibacem we. Eta siga aya deleg ti mana? Wengi nguseup. Nguseup. Di mana di situ? Di mana? Situ. Aya deleg geuningan meni sarae. Hiji oge ageung atuh nya eta mah. Ageung. Eta digaduh eta saladah deui. Saladah. Nah, ece eta ulah ala wae di sawah batur teh. Oke teh amek nu bogana. Disirah. Oh, disirah cai. Lobanya eta saladah. Seueur. Da saladah mah ketang teu ieu. Teu dipelak. Teu dipelak jadi sorangan nya. Ngan ditundana kudu dina cai ieu ningan jadi teh cai anu herang teh. Cai hirup. Cai lain cai hirup atuh kabeh cai mah hirup. Eta cai anu eta teh geuningan. Cai anu ngorolok dina batu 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 kitu tah nu ngorolok kitu. Di gunung, cai gunung. Dina babatuan geuningan. Si eta na teh. Ti heula ge abi jaman kamuaran sok nyair jeung anak ua baheula teh. Sok nyimpang eta ngala daun eta ngasaladah. Da eta mah ngapruk ceu balik teh nya jalan kebon. Balik eta teh. Badaknya. Rek dikumaha ieu atuh ieu si deleg teh. Disemur we atuh. Jeung naon ngahijina? Nya eta ge da badag api. Badag nya sakieu oge ketang atuh da piraning ieu. Tiluan. Da budak mah teu parati resep teh keceu kana ieu teh. Budak mah da teu inung bapana we atuh jeung ece nya. Eta resep mah. Ah. Ieu huluna meni kieu nya sing hulu orai. Harita ce abi mah di ieu ku anak ua teh ku Amid nya. Di ieu. Ulah dibeulah. Nogna aya nogan nya. Nogna. Ieu diajakan ieu nyair baheula teh di warah ieu si tas sarco. Ieu cenah kieu cara sarco teh ieu lamun aya nu gep cenah kitu nya mun aya anu nyoco cenah tewak langsung ku maneh teh cenah sarco cenah kitu nya ku jempolnya nurutan ti heula teh abi teh. Pas teh gep teh heueuh aya nu eta nu beresat cenah kitu gep di kitu dicocok. Nah da eta mah meunang nila. Tuh cenah teh uah bakat tuh atohnya urang teh. Tingali cenah teh urang ieu meunang lauk cenah kitu. Heueuh nila teh asa aya dua ramo mah kitu nya. Alah heueuh cenah bisaan maneh euy cenah. Sok cenah.